Halo guys, oke. Hari ini kita lihat Porson Mater. Selamat menyaksikan. Tapi sebelum itu jangan lupa like and subscribe guys, karena subscribe itu gratis guys, oke? Thank you.
Nuhun, senempo video orang, wah alhamdulillah, wah channel YouTube orang ayeuna pelanggana geus nepikeun ka 6000 leuwih, wah eta ge mah gara-gara maneh, wah nu maneh mah teuing da moal nepi ka kieu. Pokona mah wah mun boga video-video lucu sarankeun we ka urang ke, insyaallah like dijieun ku urang, wah asal nyatong hilap subscribe, wah da pokona mah nya wah mun teu di-subscribe nya awas.